Bismillahirrohmanirrohim. salajengna kana lebat kanama rotib ihpa alias Martabat ihpa kabagi tilu bagian. Ari Martabat ihpa te kabagi bagian nomer kahiji eta ayah ihpa Kubro. Ari hartosna na ihpa Kubro tehnya eta Hartos nanti berarti mencakup kelama kesudnanya. hartas na ihpaku brotehnya eta dimana-mana nun paeh attawatan win mayunan salah say jina huruf ihpa maka dina pelaksenaan macana teh kudu lewih deket kanamahkhroj nun kudu luwih deket kanaannya sarta kudu makeguna Ari maksud na ihpaku brotehnya eta dina ngagunahanaana lewih panjang ke sa dayana huruf Ifa kubro eta aya tilunya eta to dal ta. jadi maksud ngagunahan lewih panjang teh lain berarti gun na panjang-guna nangelewihantina ifpafa anu sejen Ifa anu dua daynya sepertikan biakan martabat Ipa aya sabarha eg martabat Ifa aya tilu ente berarti hi gun luwih panjang daripada Ikhfa pa Anuka dua jeng anuka tilu gitu maksud lebih panjang teh pedahdina Ipanawan pedahdina Ipa kubrobil e, cara ngaguna Hanana teh kan kudu lebihwih deket karenamakkhroj Nun nggakgunahanaana teh jadi ay lebih deket karena makhrojun ma, Nun kannya huruf natilu to dal, ta, ay, na langsung asup karena contohnya supaya jelasnya contoh seperti kan lapat nun pae mayunan to eh Mayunanta minta min min tahtiha tah tiha min tah tiha itu kan idhar lamun ikhfa ming tah tiha tah di dia mah Ihpa, ikhpa ikhpa namangan ikhpana lebih dekat karena makhrajun nun jadi ming ming jadi seolah-olah mingan mingan tak seolah-olah gitu tapi ente gitu untuk persis gitu tapi kuma mintah ming jadi nggak guluyur nggak guluyur asup karena mah roita nate entenya kaligus mintah mingpo ming, tah, ming, po, ming da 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 gitu oh okay. gaming da biasa we atau antum te antum yang tiku ang dada nutan win jannatin tajri Wa daniya tak nah, seperti kan gitu jadi Nudimaksud deket tehnyaeta eh Ari nudi maksud deket mangke hubungan anakjeng mahkhrojngan did dia nu di maksud Ipa kubrotenyata sabab gitu ngagunaan-anak lebih panjang maksud nah ngaguna anak-an ngucap ke nuna tehtina Ifa tapingegulluyur karena Euh, izhar karena idhar kulantaran karena idhar berarti otomatis bakal ngaguluyur karena makrojna ngaguluyur karena makroj ihpa na teloi ihpa disebut ihpa akrob arita ribna ihpa akrob tanya eta takoroba makrojul muhpa wal muhpa alaih pahua akrobu di mana mana silih deketan antara makrojmuh pak jengmuh pak aleh maka nuki itu disebut ikhpa akrob. Ikhpa <coughs> jadi, ihpa akrob ihpa akrobnya jadi aripa akrob teh pedah makrojmuh pak jengmuh pak aleh pada non atau ari pak jengmuh pak aleh teh sahulah anan arino dimaksud muh punya Pak atau makhraj muhfa nyaeta anu di samakenana tegisnanunpae sarang tanwin muhfa pa tenunpahng tanwin na, Ari anu dimaksud muhfa aleh nyaeta anu di samaranana tegisna huruf Ikhpa akrob anu tilu nyaeta todalta tapi di upa Medidina kitatb Tam rinu Sibian mah Ipa akrobtesok disebut khfa alak ym istilahnya ihfalak Jadi maksudnya Iza tak koroba makrojil mohfawal mohfaih teh dimana-mana silih deketan nun pai jeng huruf Iqfa Akrob anutillu deketnya sabab nunjeng tok dal tak teh deket Dinas susunan mahroj Nunrok to dalangan kehalanganku roungkul anu mana Iiro kan lain huruf Iqfa balik tak huruf idgom jadi kita kaya-kaya henteu kahalangan kitu kahalangan anak ngan saukurku hiji bari eta hiji ge lain huruf ihpa, balik hurup huruf idgom kitu nya bari nunjeng ro teh eh nunjeng ro to dal teh masih kene bagian tina pulisan gitu masih kene bagian tina tor pulisan makana eta huruf anu tilu to dal disebut leuwih deket Tin, e, tinimang huruf ihpa anu sejena itu o ta maksud. Baro tim kadu ih pas suro cekap pola wallhu alam bisowab.